Pamitra kaum dang, kumaha atuh juragan Suganda. Suganda basa geus nyaho yen mimin mawa sedan ka imahna. Sajongjongan macolohok bengong asa teu percaya kana tetempuanana. Harita teh Suganda kakara balik ti kantor Paroman Alum loba kabingung. Ari di imah geus nyampak sedan weuteuh, puguh we hatena meni ngaleket teh. Astagfirullahalazim. Hari si Mimin eling atawa henteu. Panyana teh ukur bobodoan we rek ngiridit mobil, rek ngiridit mobil teh. Horeng nyaan bukti. Beuh. Kumaha lamun teu kabayar yeuh mangkaning usaha aing keur tiis yeuh. Cek hate Suganda bari ngajanteng di jireun sedan weuteuh. Suku asa berat hese rek ngalengka. Keur kitu torojol Mimin kaluar ti imah geus meunang dangdan meni gining. Nyih imut tuluy nyampeurkeun ka salakina nu masih keneh colohok bengong pok nyarita agul naker. Ayu sedan ka ingir di teh Kang, teu kedah ngaraos sariwang da abdi tanggal waler kanggo mayarna Kang. Atuh sajabi ti kitu Akang teu kedah kaget. Sawios tos biasa ngiridit jaman ayeuna mah. Tos jamana Kang ayeuna mah sadayana ge ngiridit. Min, Akang teu reueus nempo sedan anyar di dieu. Lantaran bisi teu kabayar cicilanana, rek di mana neangan duit? Sakieu usaha keur sepi teh. Ari Mimin kumaha pipikiran teh atuh? Suganda keuheuleun panon molotot jeung beureuh. Ih, Akang mah. Cik abdi kin teu kedah hariwang, Kang, sabab nu tanggal waler kanggo mayar mah abdi. Kuduna teh apangah mah bungah. Sabab abdi teh kudu ngarewong ka Akang, da ieu mah kahayang abdi geus bukti. Suganda teu ngomong deui. Tuluy asup ka imah lungtas dialungkeun kana meja kadenge ngageblug. Mimin meni calanga priwas tuluy nuturkeun ka salakina gek diuk dijireun Suganda. Akang teh bendu, hapuntenya abdi kirang ati-ati teu naresen imah Kang. Kieu Min. Lamun Mimin geus teu beunang diurus pek we jalankeun naon-naon nu dipikahayang ku Mimin. Tapi mun aya naon-naon Akang moal milu tanggung jawab. Sabab Akang teh keur riweuh di kantor ge. Keur maluruh jalma hianat nu sok ngabocorkeun rusia kantor. Cek Suganda ngabejakeun kariweuhna nu memang keur meujeuhna meureuh. Mang abdi bade nurut kana putusan Akang. Tapi teu cukup ku kitu, aya keneh syarat nu kudu dicumponan. Naon deui syaratna Kang? Mangga saurkeun. Ti Mimin ti poe ieu, Mimin teu aya hak pikeun nagih deui janji ka Akang. Naon-naon nu geus dijanjikeun ku Akang ka Mimin batal. Moal aya dijalankeun. Moal aya nu dijalankeun. Kahiji Akang teu mampu ngajalankeunana atuh kaduana bongan Mimin teu ngahargaan ka Akang. Suganda tegas nyaritana. Lantaran geus liwat ti jengkel ku pamajikan nu badagong. Mangga kitu oge abdi mah sejangiringan. Mimin kapaksa narima. Sabab ku manehna geus teu karong. Suganda moal bisa nyumponan janjina. Saterusna Mimin jeung Suganda jarempe taya nu cacarita deui, kaayaan di imah asa jempling taya cahaya daya komara. Mimin atoh ari hatena mah lantaran asa aya pijalaneun, eukeur mah keur engkemah mun rek mentarek diserahkeun. Lila-lila Mimin gararetek leungeun hayang nyobaan deui sedan, anyarna pok nyarita ka salakina. Kang abdi nyuhunkeun bidi bade miosila sakedapnya. Hoyong nyobi moil engal bilih bade tuang mah atawa sayagi dina meja. Beral we lah, tapi sing hati-hati. Jawab Suganda tetep jamedut. Nyidinan oge hatena mah teu rido kalah keuheul we nu aya. Mimin teu ngomong deui leos init ningalkeun Suganda sup kana sedan anyar. Gerung mesin dihirupan geleser maju lalaunan. Kaluar ti pakarangan Mimin hatena bungah lamun teu weleh. Lamunan teu weleh ngukuntit kana dirina ayeuna mah geus jadi kanyataan. Teburung laksana hayang mobil tetetela Kang Suganda mah eleh aku awewe. Geuning teh hese hayang naon-naon goyari bener-bener usaha mana mah. Kang Suganda mah medit we teu niat nyumponan kana kahayang aing meureun. Cik Mimin ngomong sorangan. Panon mureleng ka jalan nu rek diliwatan. Sanggeus asup ka jalan gede dius ngajalankeun sedan aksi naker. Kocapkeun Suganda. Harita ngahuleng sorangan. Omongan pamajikanana karasana teh asa dina pangimpian. Lantaran kalakuan Mimin estu jauh jeung bareto ayeuna mah musingkeun, matak jengkel, matak namahan kabingung. Tina awahing ku anteng nangalamun Suganda jadi inget kana kalakuan sorangan. Inget kana kasalahan nu geus dipigawe, malah mah inget kabuwati pamajikan anu kolot nu ditinggalkeun di Bandung kalayan teu puguh jujutanana.
Wati. Aina mah karasa ku akang teh ye. Tetela anjin teh teu kaasup awewe nu panggorengna sabab aya keneh nulih goreng batan anjin. Si Mimin kalakuanana pikiranna nyiksa batin salaki matak pusing jeung jengkel. Kaduhung aing make kagoda. Alah panyana teh moal kieu. Cek sugana ngomong sorangan manehna jadi sadar. Yen nu dipilampah teh mincak jalan salah, pipilih meunang nu leuwih koceplak teh para mitra meunang nu pecak. Sabab pamajikan nu ayeuna kalah leuwih musingkeun. Sanggeus inget ka Buwati sugana inget ka anakna nu tilu anu keur remejehna merlukeun bimbingan nu jadi bapa. Tapi ku sugana kalah ka ditinggalkeun bari jeung teu dibere katerangan nu jelas. Buwati ge teu puguh jujutanana sabab diserahkeun henteu diurus henteu. Sugana ngarasa kaduhung segede gunung geus luluasan ninggalkeun pamajikan nu kolot jeung anakna. Cigana ieu kajadian teh hukum tina lalampahan aing nu teu make pamikiran. Aing luas teuing ngalajur nafsu ngumarah kamar ka hayang. Buktina jadi kieu kawas nu katenung we kawas nu kaparabunan. Bet poho kana kabeneran. Beuh. Kumaha teuing nasib barudak naha barisa sakola atawa henteu. Mangka ninggeus taun-taun ditinggalkeun ku aing. Duh, Eni, Lia, Yati, hampura bapa teh anaki. Bapa Era ku hidup tiluan moal warat nemongkeun beungeut bakat ku Era sabab bapa rumah sasala. Teu karasa cipanon juragan sugana merebei bijil masihan pipina. Hate sedih asa digerihan, rasa dosa nyiksa kana batin. Nimulkeun rasa kaduhung jeung hanyakal. Ayeuna ngarasa disiksa ku lalampahan sorangan anu matak jengkel. Ku sugana dianggap hiji hukuman pikeun dirina, rumah sasalah geus ninggalkeun tanggung jawab di kulawargana, nyaeta ninggalkeun anak jeung pamajikanana. Para mitra anu mulia, teujaga-jaga teuing karasa ku juragan sugana. Kumaha talajak anjeuna dina enggoning anjeuna ningalkeun rasa tanggung jawab ka anak jeung pamajikan. Teujaga-jaga teuing harita ge ku anjeuna karasa di dunya keneh geus karasa ku juragan sugana. Mudah-mudahan para mitra ieu dongeng aya mangfaatna pikeun urang sakumna anu sami-sami memang ngadangukeun di acara boh pikeun Mang Jaya anu memang juru dongeng. Mudah-mudahan aya mangfaatna lenyepaneun. Mudah-mudahan urang salamina kenging panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Kocapkeun barang keur ngalamun kitu kadenge aya nu leumpang di teras hareup. Disusul sora bel nu disada atuh meuni ngarenyag di sugana teh. Terus cengkat muru kalawang barang breh aya tamu lalaki. Bade kasaha, cek sugana bari mencrong hatena ruas jeung loba kahariwang. Lantaran nempo semah anu kereng bangun galak. Padahal lain galak tapi ruas, eta semah tayalian Iwatianto nu ngahajar tangrek nepungan Mimin tapi kacida mata kagetna sabab nuwakeun panto teh juragan sugana. Oh, punten pa bade nepangan Bu Mimin manawi aya di bumi. Cek Yanto ngarasa kagok sabab mun balik deui matak dicuriga. Bade naon ka Mimin mah awe tu kalebet. Sugana nitah asu. Gancang Yanto kajero gek diuk dina korsi. Hatena teu tentrem. Kumargi Mimin teh nuju teu aya. Bilih aya nu priyogi mah mah awe saurkeun. Da sim kuring ge. Sami wae. Na bade aya naon atuh. Katingalna dina senaker margi nyanak map sapertos nalagi naan bade nagih. Cek sugana bari neuteup pikiran kumalayang kanu lain-lain. Curiga kasemah. Uguh Yanto jadi samarampa asa kateguh dosana ku sugana. Hal ieu nimulkeun kasalahan pikeun Yanto sorangan. Pikiran jadi teu digawe kalayan tenang. Teu bisa milih pikecapeun nu merenah akhirna pok ngomong. Leres mah abdi teh bade nepangan ka Bu Mimin margi anjeunna teh kagungan sametan ka abdi. Kamari teh wirang ngalereskeun serat-serat mobil ka abdi, nanging acan masian ongkosna. Kitu cek Yanto, cek pangrasana mah moal matak naon-naon, padahal pikeun sugana mah nimbulkeun kacurigaan leuwih kuat. Keun, kusim kuring rek dibayar sabaraha sadayana?
Sugana nangtang manehna rek mayar nu dipenta ku Yanto. 15.000 rupiah, Pak. Keun urang beresan. Tapi sim kuring rek naroseul aya dupi saderek teh sahajeunengan. Kenal di mana sareng Mimin? Abdi mah pun Yanto, kenal sareng Bu Mimin teh di Bumi Padaeng. Malgi abdi padamal Padaeng, ari Bu Mimin ngiridit mobil ka Padaeng. Kitu nu salasna mah, Pak. Yanto teu asa-asa nyebutkeun ngaran da ceuk sangkaanna mah. Suganda moal nyahuin ka manehanana da Mimin moal bebeja. Oh, nyanuhun atuh. Sugana teu tatanya deui manehna ngarasa cukup meunang katerangan sakitu ge. Kusiwal ngabijilkeun duit tilu lamar 5.000-an. Geus kitu nyarita deui ka Yanto. Serat-serat mobil kagungan Mimin simpen heula di dieu. Ieu ongkosna manganyangakeun. Song dibikeun ku Yanto di tampanan. Mohon Pak, ieu serat-seratna parantos beres sadayana, Pak. Cek Yanto bari mikeun surat mobil ka Sugana. Ku Sugana di tampanan tuluy diilihkan tetela STNK na geus beres. Jiga geus disiapkeun tibeh dituna. Padahal mah Mimin teh anyar keneh bebeja rek ngiridit mobil, tapi Sugana teu loba omong ka Yanto, bisi matak jadi mamalah. Nuhun sadara Yanto, ieu serat-serat ditampi ku simkuringnya. Salajengna bade dipasikeun ka Mimin. Nanging punten teu tiasa nyuguhan ieu margi teu aya istri ieu teh. Da simkuring geuna bejoy teh di kantor, geus sabios palah turunna tuh. Permios bade wangsul Pak. Yanto amitan. Hatena tagibur lantaran ayeuna sadar manehna geus nyin hiji kasalahan. Mangga wilujeng angkat. Geus kitu mah Yanto tuluy balik ningalkeun Sugana. Sirah Yanto karasa beurat lantaran bingung nyang hareupan nu bakal kajadian. Bisi kalakuan manehna jeung Mimin kanyahoan ku juragan Sugana. Para mitra kaum dangu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Ari Sugana harita teh teu loba mikir, surat-surat mobil diampihan kop kana kunci kontak, sup kana sedan. Dius ini trek nuturkeun Yanto sabab hayang nyaho ka mana leosna. Teu kungsi lila ge sedan Sugana geus nyemprung di jalan nuturkeun motor nu ditumpakan ku Yanto. Wah, aing curiga ka eta pamuda. Nah bener dipuntangan tulung ku Mimin yeuh pikeun nguruskeun surat-surat mobil. Jeung aneh surat-surat teh asa gancang-gancang teuing. STNK-na geus beres, keun mobilna kakara katarima tadi. Mun kitu carana mah si Mimin teh geus lila hubungan jeung tukang kredit yeuh.
Jeng aneh na mobil can lunas surat-surat na geus beres. Can nguruskeun nanya teu kaharti ye. Palang siang si Mimin teh curang ye. Aya hubungan jeung jalma luar. Kurang ajar. Suganda curiga ka pamajikanana bisi ngayakeun hubungan jeung jalma-jalma nu teu tanggung jawab. Numatak ngarugikeun ka Suganda malah mah Suganda ge boga sangkaan. Yen seda nu katarima ku Mimin lain meunang ngiridit atawa meuli tapi mangrupa sogokan atawa hadiah ti jalma nu licik. Harita motor Yanto maap mamengko ka jalan leutik ku Suganda tuluy dituturkeun tapi teu matak curiga. Lantaran kahalangan ku mobil sejen anu aya hareupeun Suganda. Di mana imana si Yanto na jadi jalan kieu ge eh. Asup di ka jalan gede, wah ngareukeun ka aing ge mah. Cek Suganda bari nincak gas, piur sedan maju leuwih tarik mudag motor nu sarua maju na tarik. Akhirna Yanto asup ka imah, Suganda eureun sisi jalan rada anggam. Panon melong ka eta imah tuluy dicatet nomor imahna. Jeung ngaran jalana sanggeus kawilang cukup Suganda ningalkeun eta tempat. Gancangna carita Suganda geus aya deui di imah, manehna ngajentul sorangan di tepas. Panon melong kaburuan pikiran kumalayang ka mana mandi. Nyipta-nyipta kaayan Yanto nu tadi dikukuntit kumanehna. Keur kitu torojol Mimin datang reg sedana eureun, tukangin sedan Suganda. Mucan kaburu diasupkeun ka garasi. Mimin asup ka imah leumpang aksi naker sabab asa aing pang unggulna geus laksana boga sedan. Hebat Kang, sedan abdi mah sareng raos diangonna Kang. Palanyobian atawa pinte. Sugema lah cocok sareng kahoyong. Bang abdi bade cobian mah Kang. Raos mah ngageleser Kang. Cek Mimin bari gek diuk deukeut Suganda. Nukeur olohok bari kerung. Hatena jengkel nempo kalakuan Mimin nu teu ngarti kana kasusah lalaki. Diuk Min. Ulah wakan nyaritakeun lain-lain bari noge. Suganda tegeug nyaritana teu mere budi ka pamajikan. Pungguh Mimin teh meni ngarenyag jeung teu ngarti sajongjongan mah colohok bengong ka Suganda. Aya naon Kang namake nyarios kitu? Teu kumaha pokona mah rek nanya ka Mimin. Ari mobil teh meunang ngiridit atawa lain? Mun lain ngiridit di mana duitna? Har. Namakin harusin gitu, Kang. Apan dipayun parantos diterangkeun ku abdi. Yen bade ngiridit mobil, nah ayeuna bet naros gitu. Cik Mimin hatena deg-degan. Sok sieun salakina nyahuin kana lalampahan manehna. Nu aya hubungan jeung padaeng. Tadi aya lalaki ka dieu nganturkeun surat-surat mobil salengkepna. Sakanya hoa Akang mun mobil can lunas pembayaran anak. Ngurus surat-surat nage rada hese. Tapi na ieu meni beres sebebari deh. Atuh sajabat kitu kacida terehna. Teu aya saminggu-minggu acan jiga nanti samemeh dicokot ku Mimin ieu mobil geus diurus surat-suratna. Nu hartina samemeh Mimin bebeja ka Akang Mimin geus leuwih teulang ngamprah mobil. Hal ieu teh teungeunah karasana ku Akang asa dibongohan, asa dibokong. Taina rek aya nanya nu sabenerna. Naha mobil teh meunang ngiridit kontan? Atawa meunang ngiridit atawa kontan? Atawa memang pamere teh hiji jalma nu loba harta bandana? Coba jelaskeun. Sakadapan mah Mimin ngahuleng. Manehanana teu bisa buru-buru ngajawab. Ras inget ka Yanto nu memang dititah ngurus surat-surat mobil ku manehna. Ras inget ka padaeng sarta ku manehna geus disanggupan. Ulah ngahuleng teu perlu bingung jeung Akang mah. Pek we bejakeun saayana ulah disumput salindungkeun. Sok nyarita. Suganda geus teu sabar. Kang Suganda, ya sedan teh leres-leres kayaknya ngiridit. Bili Akang teu percanten mangga urang taroskeun kanu ngiridit teh nana. Engke bade dijelaskeun di ditu sadatanan lengkap. Yakin gitu lain api-api? Make api-api eta mah bade percanten nuhun bade henteu sabios. Heugah teu naon. Akang moal leumeun moal ngilu campur. Tapi lamun isuk baring supagi, aya naon-naon kudu daek tanggung jawab sorangan. Cik Suganda bari tuluy nangtung. Sup ka kamarna bari hatena ngageremet asa dibongohan ku pamajikan. Tapi anehna Suganda jiga nu katenung, teu bisa ninak leuwih ti kitu kawas nu paeh pikir. Ari Mimin harita teh ngahuleng bae di tepas sorangan. Nalenyepan omongan salakina bieu bet jiga-jiga matak goreng balukarna. Lantaran nguruskeun surat-surat kanyahoan ku Suganda. Sanggeus rada lila Mimin cengkat lalaunan, ret kaluar, ret ka tengah imah.
Aya-aya we, rajin teh boga kahayang kudu jadi ributan. Mangolikeun ku sorangan henteu ngiridit ulah. Aku buru kumaha atuh? Ah, mang sabodo teuing kumaha aing barina oge. Cek hate Mimin jadi nekat. Rasa hormat ka salaki Mimin tiluntur. Malah mawani hianat. Di hari tadi imah asa jempling pisan najan sugana jeung Mimin aya di imah ge. Teu patanya silih baeudan jeung silih antep. Hare-hare nurutkeun kahayang sewang-sewang. Nepi ka peuting kaayaan tetep jempling sugana nguruskeun pagaweanana sorangan. Mimin ge kitu jiga nu aing-aingan, kira-kira jam 11 peuting sugana ngahuleng dina korsi bari nyang hareupan pagawean anu numpuk. Sirah karasa lieur da balas mikiran pijalanin usaha. Sanggeus bisa ngaronyat deui ulah nepi ka bangkrut. Tapi jalan kitu teh, jalan kitu kieu dilaksanakeun, tetep hasilna kosong. Kalah beak modal teu puguh, ari harita sugana keur nyusun deui perhitungan harga, sabab aya tender nu bisa diiluan ku manehanna. Kudu kumaha carana sangkan tender beunang ku aing yeuh? Na kudu murah pisan ngajukeun penawaran harga kitu. Lamun murah pisan rek ngadar naon aing ogé leuwihna. Apan usaha teh kudu aya hasilna. Tapi ah dicoba heula sakieu. Nah beunang atawa moal tender teh. Cek sugana bari tuluy meresan kertas nu ayang-ayangan sup kana tas, tapi tasna teu dikonci. Apunten teu tuluy dikonci da sok kitu biasana ari di imah mah. Geus bebere sugana nangtung tuluy ngadeukeutan tempat sare. Tapi manehna ngarengkog deui sabab asara gabrek ngadeukeutan pamajikan anu geus tibrasare. Kadenge kerekna meni kerekeran sugana rarat-reret neangan tempat sejen tapi eueuh. Kapaksa ngagoler gigirin Mimin tapi nongongan. Da Mimin ge nukangan ka sugana atuh sare teh patongong-tongong maklum keur weurit para mitra ieu mah irak jeung iran ieu para mitra. Aduh, ya ya. Sanggeus ngagoler bari dikarimun simut sugana peureum. Panon asa cepel hayang sare, tapi pangaruh pipikiran nu tetep nyaring.
sugana teh para mitra teu bisa sare. Kalah Kang Umar lamunan ka mana meni ngawawaas usaha namun geus maju deui. Jeung ngalolowang sok sieuna PT Sinar Parahyangan bangkrut nu diakibatkeun teu meunang proyek. Dina hiji waktu Mimin oge sanyana mah teu bisa tibra, najan kerek ke ukur jijieunan. Ngara disangka tibra ku salakina sedengkeun pipikiranna mamuter neangan akal. Sangkan masalah ngiririt mobil ulah dikagokan ku salakina. Jeung dikacida hariwangna bisi salakina nyaho ka Yanto jeung ka Padaeng nu akhirna bakal nyaho kana kalakuan manehanana. Nu pangrisina Mimin teh sieun teu bisa mayar ka Padaeng. Lantaran manehna teu boga usaha sorangan ukur ngandelkeun pamere ti salaki. Nu kaayaan ayeuna beuki werit. Sabab balanya ge diatur bisi teu cukup. Satadina mah Mimin teh boga andalan ku jalan misahkeun duit tina balanya. Tapi ayeuna teu bisa diharepkeun. Kudu kumaha aing ayeuna nya? Kudu naon mayar mobil ka Padaeng leuheung mun Kang Sugana rek nawarkeun deui harga boronganana. Tangtu we aya. Aing bakal boga duit kumaha mun teu? Kumaha carana nya? Kitu galecok na hate Mimin Mang Saharita. Pikiran tuluy kumalayang kanu teu puguh cucos kanu can puguh karuhan. Basa Sugana ngagoler gigireunana, Mimin nahan napas ka wasnu leuwang. Akhirna Mimin ngarasa yakin yen salakina geus sare tibra. Kulisik lilir tuluy malih ka Sugana dipelong sakeudeung. Tetela Sugana teh geus sare. Ari katempona mah Mimin hudang lalaunan gek diuk bari gigisi. Kang Sugana kakarasare wayah kieu jigana mah tos digawe di hiji pagawean nu penting. Sabab geus kitu biasana keun si arek diilikan ku ayeuna migawe naon. Mimin ngagerentes dina hatena tuluy turun tina ranjang lalaunan. Ketayap ngadeukeutan meja paranti digawe Sugana, gek Mimin diuk dina korsi. Meni di alon-alon bisi kadenge ngareket. Memeh na rumpu rampa kana tas, Mimin ngalieukeula ka Sugana. Nu tetep jiga tadi bangun tibra padahal maharita Sugana ngarenja greuwas. Lantaran karasaeun pamajikanana ngajauhan manehanana sarta kadenge nu ngeresek lalaunan. Tapi Sugana api-api sare ngan hatena jadi panasaran. Keun sareuk diintip ku aing. Nah nyeun naon atuh pamajikan aing teh jadi curiga ye. Kitu gerentes hate Sugana bari jajantungna ratu. Hari Mimin harita geus teteg hatena raga mangkana tas. Tuluy dibuka lalaunan kop kana kertas nu geus meunang nulisan dipilihan hiji-hiji bari dititenan. Akhirna kapangih aja catetan nu sarua jeung nu geus-geus tetela harga penawaran tea. Lah kadalah aya deui yeuh aing bakal boga duit keur mayar mobil. Muga-muga sing dibayar gede sabab jumlah penawaran ge luhur itu yeuh. Cek Mimin geger nyeman tuluynya tertulisan-tulisan nu dianggap penting keur bikeuneun ka Padaeng. Sanggeus rengse katayap ngadeukeutan deui kana ranjang goledag ngagoler jiga tadi cep teu kadenge naon-naon. Sugana ngadak-ngadak ciga numuriang panas tiris kesang nyorolok sakujur awak. Jajantung ratuk jeung hate lelenyapan. Mun teu bisa nahan amarah maharita keneh hayang ngorejat nanyakeun ka Mimin. Tapi Sugana kabulu sadar yen manehna kudu ati-ati jeung taliti. Pikeun nalungtik lalampahan nu jadi pamajikanana. Kapaksa ngahep-hep bari meper amarah sorangan. Cilaka. Sigana pamajikan aing nu hianat ka aing teh sabab lain wanci jeung lain wayah bet ka karata kana tas aing. Nah neangan naon nya? Jeung jelas reh. Rek hianat ka aing, ayeuna aing kudu ka hayang ka harti tangtu sedan lain meunang ngiridit. Oge lain meunang meuli tapi minangka imbalan ti hiji jalma nu geus meunang kauntungan ti si Mimin. Kurang ajar buah-buah pamajikan aing teh sok ngajualan dokumen penting nu aing yeuh. Ah. Pasti, pasti kana kitu. Sugana tipe pereket nahan amarah hayang nyiksa ka Mimin, tapi hatena sadar. Manehna kudu lantip dina ngayakeun panalungtikan, sangkan kapangih nu boga dosana bari jeung beunang buktina. Akhirna Sugana teu bisa ngawasa kana dirina. Teu kabawa ku hawa nafsu, Sugana geus asak mikir poe isuk moal ngantor. Tapi rek nalungtik Mimin harek kamana poe isuk mun kaluar ti imah beuki tamah kacurigaan ka Mimin teh.
Gancang na carita para mitra, peting kaganti kuberang, panon poeges moncorong, cahaya bengras matak betah, jeng matak seger. Harita sugana gesa gedang dan kawas biasa namun rek init ka kantor. Sanges tarapti tebebejahila kami min tius ini. Ari mimin harita teh keur aya di kamar beberes bari ngadaguan salakina ini. Maneh nageges gararetek hayang nyobaan di sedan anyar bari rek setor kapadae. Mikeun catetan harga penawaran. Basa nempo salakina ini teh meni teu sirikna surak dages lila ngadaguan. Gerajung ini tentu sugana, dah kami guys bisa usaha. Moal burung hasil, serta menang duit anu cukup, keur mayar mobil hiji wae mah. Tekudu menta kasalaki bari noge, rek ngantep ge mangsa bodo aing mah. Mending ge aing mah diserahkeun ngarah laksana bawa barangan jeung si Anto. Nu ngarti kana kahayang awewe, anu janji sehidup semati. Cek Mimin ngomong sorangan bari tuluy dangdan. Tekung si Lila mimin geus kaluar ti imah cepret ngunci panto sup kana mobil kerung geleser kaluar ti pakarangan rek ngajug-jug ka imah Yanto di jalan tereret-tereret boga rasa yen dirina aman da salakina geus init ka kantor tapi di parapatan nu teu jauh jeung imahna aya nu geus ngawas-ngawaskeun tina sedan nu tayalian Iwati Sugana nu memang ngahaja megat rek nuturkeun ka mimin. Teu salah awewe ka sebelan geuning si Mimin teh. Lalaki hianat dalah. Lalaki indit milu indit. Awewe hianat. Lalaki ngantor milu ngaleos. Keun sia dituturkeun sia najan tepi ka tungtung langit oge. Narek ka mananya. Cek Sugana bari terus make kacamata hideung. Rap make topi laken hideung dasi dilaan. Rap make jaket nu memang geus disayagikeun ti imah keneh. Geleser Sugana majukeun sedan lalauna nuturkeun mimin nu geus jauh tapi masih kene bisa diawaskeun ku Sugana. Tekung si Lila ti kajauhan ditempokeun ku Sugana nu tetep dina sedan bari jeung kakerot nahan amarah. Kurang ajar mun kitu mah geus Lila sok adieuna si Mimin teh sabab ku aing kasaksian ayeuna gerak-gerik si Mimin bangun geus apal kana kaayaan Imah Sianto. Setan, hianat kelalaki musah banting tulang ke manehna. Keun sia moal dihampura sia ku aing mah. Cek Sugana bari ti peperket nahan amarah. Setir mobil ampir-ampiran dibabuk ku peureupna nugeus baruleun. Thank you.
kaum dangu, tuna heula kaayaan sugana, kocapkeun mimin geus aya di jero imah. Sarta disanghareupan ku Yanto harita teh keur uplek ngobrol sagala dicaritakeun bakat ku sono. Nupang lobana nyarita mimin, agulna keur boga sedan anyar, akhirna mimin nanya ka Yanto ngeunaan surat-suratna. Yanto, ari surat-surat mobil kuring geus beres atawa acan? Beres apan kamari geus dibikeun ka ditu. Jawab Yanto tepati daria. Malah hatena tagiwur tepuguh inget kana obrolan jeung sugana teh. Diantirkeun ka saha Yanto? Da kuring macan harima. Apa dibikeun ka sugana diampihan ku manehanana? Malah ongkos-ongkosna geus dibayar. Da ulah nyalahkeun ka kuring da bogan mimin make teu aya di imah. Ka mana tuh kamari apa geus dijanjian? Yanto gegelendeng. Sabab balukar tina eta kajadian Rusia geus mimiti bocor ka sugana, matak melang jeung hariwang. Dibikeun ka sugana tuh make dibikeun ka manehanana. Pila ku Yanto teu ngarti. Cilaka tuh salaki kuring bakal curiga ye. Mimin reuwaseun. Beungeut katara pias. Moal-moalna naon lah. Sabab kuring geus ngajelaskeun ka manehanana. Yen sedan nu dicekel ku mimin teh hasil kriditan. Aina mah geus we da teu kudu dipikiran deui, mending obrolkeun sajen we. Kumaha pembayaranana na rek bulanan tah rek dibayar ku dokumen penting. Mimin ngahuleng manehna keur mikiran akibatna. Mun sugana tuluy curiga mangkaning kamari teh geus kitu. Sasatu percayaan kana omongan manehanana da buktina sugana leuwih loba tatanya tina urusan sedan. Nah, kalaka ngahuleng tas pasea jeung sugana. Henteu teu tas pasea ngan kuring teh bingung ye. Kumaha lamun lalampahan kuring ka Tohyan? Nah, Yanto rek tanggung jawab. Mimin nanya, ulah salembang lah. Kuring baris milu tanggung jawab tong sieung, bet wae ayeuna naon mah teu kudu panjang mikir. Jakarta teh lega min, ulah sieun-sieun teuing. Teu pasti sugana ge lalaki loba keneh. Wating pada yang ngedaikun. Yanto beki jorok ngomong. Kami minta geus teu ngajenan sabab geus nyahuin kana kalemahanana. Puguh mimin meni geuneuk beungeutna. Huntu kakerot nahan amarah. Ngomong naon si Yanto? Kamana wae ngomong teh na diri kuring teh. Dianggap barang dagangan disaruakeun jeung barang pice pamiceunan. Teu bisa kuring mah. Moal samarangan mikeun na ka diri kanu teu puguh jujutanana. Nah, di kakuring dek masyarakat itu non bedana jeng kepada aing. Panu dipandang ku mimin malah injal mana apa duitnya lain. Cek Yanto kawas nunga hajama panas hati mimin nu kerungsing. Yanto, sekali deh si arek nanyanya kuring ya. Kumaha jang dinukung si dikedalkan ku anjun. Narek dijalankan atau omoa. Kuring nagi ayuna, sauges tepi kana mangsana. Anjun kudu tanggung jawab. Mimin molotot ka Yanto. Nuharita tetap ayem malah kalah kanyerengeh seri. Min, kernaon bari nauge make mikiran nu kitu. Nu penting mah senang we, sare tibra dahar seubeuh pake weuteuh imah pageuh naon deui. Keun bae teu kudu mikir panjang mikiran, kuring tanggung jawab lah. Cek Yanto tegas. Hade kitu oge kuring percaya ka anjeun. Tapi na kuring rek aya pamenta ka anjeunnya. Kumaha aya waktu mun nepungan padaeng? Cek Mimin bari melong. Manehna geus teu sabar hayang geura tepung jeung padaeng lantaran boga oleh-oleh bikin. Hayu kuring mendaek nganter sebab kuring sorangan boga maksud rek ka padaeng daguanna sakedeung. Yanto nangtung tuluy asup ka kamarna. Tekung silila geus bijil deui sarta geus sagedang dan. Teu miceunan waktu duanana kaluar ti imah langsung arasup kana sedan. Dius sedan init ngajug-jug ka imah padaeng. Mimin jeung Yanto teu boga curiga naon-naon marehna jongjon dina sedan. Ngareneng di hareup teu nyahungeun beulah kidul aya nu ngawaskeun lantaran ti tadi ge sugana tua ka init hayang sidik ka Mimin nu saterusna. Teu salah sangkaan aing. Si Mimin moal burung geus loma pisan jeung si Yanto. Aing bodoh geus bodoh ka totoloyo ya. Lantaran teu bisa ngawaskeun kana lampah nu jadi pamajikan. Kurang ajar, hianat sia, nista da. Si rasakeun sia Mimin. Sugana bari tuluy ngahirupan mesin geleser maju bari ngawaskeun sedan Mimin. Heuleut sawatara waktu Mimin jeung Yanto terpi ka hiji imah gedong nu pernahna di parapatan. Sup sedan kapakarangan reg eureun tuluy ditumpakna tarurun. Yanto jeung Mimin arasup ka imah kasampak teh padaeng jeung Wirja keur uplek ngobrol nyawalakeun urusan usaha. Tah
gening mana Yanto sok dari uka ya. Cepada aing baris tetep kanu duaan Yanto jeng Mimin guk gek dari u. Punten telah teing padu mohes pa jalaran. Ya wagelan pa. Cek Yanto sasadu. Sabab sakudu nama gestita tadi ayah didinya. Tas dimana helah tu na tengarti kana omongan saya. Iya pa di rolompok ayah Mimin. Saparantos ngobrol namai kadiu. Ayah naon Mimin katempona jika du dinas. Padahal ngareret ka Mimin. Nuka ayah anak-anak tu pati tenang lantaran loba kasieun. Abdi rumaos parantos ngaganggu ka Yanto, Pak. Nanging sanes kanggo kapentingan pribadi da ieu mah. Aya hubungan sareng usaha bapak. Tah kumaha kitu mugi kersa ngamaklum. Cek Mimin ngarumasakeun salah. Oh, teu naon geun bae da nunggeus mah. Tapi aya urusan naon atuh pangadatang jeung Yanto teh ka dieu. Pok caritakeun ka saya. Belak-belakan we ka saya mah. Pada aing geus teh sabar hayang geura nyaho kana maksudna Mimin. Kieu pa perkawis cicilan mobil teh anya. Ayeuna bade dibayar sapali nanging sanes ku artos ku ieu we biasa lah. Kusiwal Mimin ngabijilkeun surat-surat penting tina tas sugana teh. Sor dibikeun ka pada aing atuh meni haripeut pada aing. Manehna geus ngarti kana maksudna Mimin. Sajongjongan mah jempe pada yang nitenan catatan-catatan penting waya hubunganana jeung penawaran harga. Paruman katara marah mah ya arnu tiluan ngaharuleng. Nungguan pada yang nurek nyarita deui. Oh, nuhun Min katarima ku sayanya. Tapi keheula rek nanya ka Wirja ye sugan cocog. Ari penawaran ka Bina Marga geus asup Wirja. Pada yang neuteup. Pagawena anu kapercayaan pada yang teh anu katelah Wirja. Tu acan pa paling tiasa ge minggu payun pa. Margi teu acan beres kalkulasina bilih teu tepat. Ye proyek kalintang ageungna teu tiasa digagabah bilih rugel pa. Jawab Wirja dari anak. Ya syukur ari acan coba pelajari ieu yeuh. Mun kira-kira kaarti panawaran ti urang kudu sahana pun ieu saeutik yeuh. Pokona proyek kudu beunang ku urang we ulah jatuh ka PT Si Sugana. Mangapa? Wirja nampanan eta catatan-catatan paruman marah mai. Sabab kumanehna geus kasawang pihasileun nu baris katarima. Taina kieunya, Mimin geura mulih we lah urusan ieu mah teu kudu jadi pikiran, pokona mah beres we. Dua kali deui aya nu kieu sedan lunas. Surat-surat imah jeung tanah bisa dibawa deui ku Mimin. Jung geura mulang, pada aing mitah balik ka Mimin. Lantaran manehna rek badami jeung Wirja katutianto. Mimin teu baha manehna apal kana sifat pada aing pok ngajawab. Nuhun pa abdi manampi kana putusanana, mangga tu permios. Sanggeus amitan Mimin ningalkeun Yanto jeung padaeng katut Wirja. Celak kana sedad biur ngajug-jug ka imahna, teu luak lieuk sabab teu boga pikiran naon-naon. Malah hatena ngemplong sabab sabagian tina hutang geus kacumponan, nyemprung we dina sedan teh teu honcewang mung hanyakal waktosna kabujeng seep. Para mitra anu mulia, mangga urang teraskeun enjing, Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, carios nyambung nujuna Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Urang cekapkeun dugi ka dieu, enjing urang teraskeun deui, wilujeng kantun bae.